Imam Ghazali nyebutkeun naon cenah ngahalangan dikeun ka urang teh hese ninggal ka Gusti Allah teh wasaddu bainal murid wa bainal haq arba'atun anu bisa ngahalangan murid nyaeta urang jeung Allah aya opat. Hiji almal harta, dua aljah kakawasaan non disebut popularitas jah teh kawibawaan popularitas. Tilu at-taklid opat al maksiat. Jadi anu biasa ngahalangan urang tiasa mantep tiasa susul ka Gusti Allah teh saur Imam Ghazali dihalangan urang kahalangan urang da kedahna urang teh tiasa ninggal hate urang ka Gusti Allah ngan pedah urang kahalangan anu ngahalangan ka Gusti Allah. Asalna urang teh tiasa ninggal Gusti Allah sampai urang pesuci kahalangan we kudu neme jadi urang teh tiasa ninggal ka Gusti Allah. Anu tiasa ninggal hate kana kawasan Allah teh agungna Allah teh almal